itulah tong seerti rengan fokus we. Terus target urang mah hoyong sae munggu Allah. Da memang cik Sayyidina Ali urang kudu jadi jelema nu pangsaena munggu Allah. Namun tingali wakun ingdan nafsi syarrun nas. Namun tingali sawangsuna munggu Allah kudu jadi jelema pangsaena, tapi munggu pribadi mah urang teh jelema pangbutut. Jadi munggu Allah mah kudu jadi pangnaonana, tapi cek pribadi urang teh pangnaonana gitu. Urang diajar praktek namana kama qala Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu. Piduana 2025 simkuring sareng pangarsa asbah dalam aya ngagenakeun program ziarah ka Baghdad ka Syekh Abdul Qadir. Doakeun sing lancar sagarubina nya. Kabayang jarah ka ditunya Imam Boroni ka ditu karena kamari gitu ka Imam Syafi'i, ka Luqmanul Hakim, Nabi Dania itu. Nya ka museum Firaun ge ngan hanya kana teh bisa mawa HP eta si kehead. Jadi HP teh di pareupan Pak di luar keneh ge 10 meter eta teh ka jero dina jero taneuh museum Firaun teh. Jadi Firaun teh aya 20 anu kacaroseun jeung Nabi Musa mah Ramses kedua ningalikeun kulit rambut hampir bergeran keneh Pak dajang di Allah na surat Yunus pan si eta mah diabadikeun ngarah jadi contoh ka umat urang pan ka umat akhir zaman. Si eta teh ning eta dalam teh di halang kaca geus ngalayak kemarin teh gitu. Hi si eta tah ieu cenah Firaun teh gini ngana Ramses kedua disebut teh. Itu Pak. Ijla patung anak sapi aya. Oh ieu ijla teh nu meunang nyeun saha teh ya samiri eta. Suparupa Pak cerita itu jamaah rahimakumullah. Kumaha cek Syekh Abdul Qadir kama qala Syekh Abdul Qadir Al-Jailani idza laqaita ahadan. Saur Syekh Abdul Qadir kieu ngabuktoskeun tawadu ya. Di mana-mana anjeun penak jeung hiji jama mangka buru-buru tingali langkungna eta jama tibatan urang. Dicontohan pain kana sogiron, kabiron, jahilan, aliman, kapiron, 5 contoh lagi. Hiji pami urang sanes waktos penak jeung jami sahanapeun buru-buru penak weh urang 40 tahun ya penak sareng nu 15 tahun 20 ceu urang teh Gusti ieu jami umurna sahanapeun abdi yakin maksiat ge moal leuwih seueur tibatan abdi jadi jami ieu langkung sae tibatan abdi atos kitu can urang nganilai batu urang mah abong kena pangkol sia teh budak mah kumaha kolot we tah geus mimiti lain kitu ajaran Syekh Abdul Qadir mah penak sahanapeun dosana moal leuwih seueur tibatan abdi penak jeung saluhureun Gusti ieu mah yiswana ge saluhureun abdi amal ibadahna yakin bakal leuwih seueur tibatan abdi jadi jami ieu langkung sae tibatan abdi tos kitu teh tak cek Rasul laisa minna lain umat kami lamun kasahanapeun teu ngahargaan kasaluhureun teu ngahormat punten euih ti dieu nya urang praktekkeun diajar penak jeung sanapeun dosana moal leuwih loba tibatan urang ieu jelema nu sae mah penak saluhureun ibadahna ge moal langkung nanti ibadahna ge seueur keneh anjeunna daripada urang ieu jelema nu sae penak jeung jami nu gaduh ilmu yakin Gusti ieu pangarsa ajengan teh jami pangsaena naon margina ilmuna luar biasa iswana teh sepuh amanah teh seueur nasrul ilmi ge geus teu kaetan belum lagi ama ibadah lagi yakin jenguna maka pangarsa guru urang sadaya langkung sae tibatan simkuring atos kitu can urang nganilai batu paingan hese duit teh nya da teu dekeun nyampeurkeun duit teh anu kitu mah penak jeung nu bodoh Gusti ieu jami teh bodoh mida berdosa wajar da bodoh teu apaleun talung-talung abdi ugu apa eta teh dosa abdi masih keneh wantun mida mah jadi abdi jeung jami bodoh ieu sae keneh jami bodoh ieu tibatan abdi geus kitu can urang paingan hese duit penak jeung jelema kafir sekalipun asal kafir dimi entong ari si saya mah harbi saya mah penak jeung jelema kafir Gusti ieu jelema teh kafir lain Islam agamana boa memeh maot mah Islam heula boa jadi husnul timah leres teu tawadu nomor katilu wasahau lamun hayang diangkat derajat buru-buru geura berehan tak beres muludan anu koret merek hese keket men kene
butuh kasir 17 meter beres mudah masih berehan amin. Terakhir wa husnul huluki lamun hoyong diangkat derajat mulia ka Allah sanaos amal can seueur ilmu terbatas akhlak we sing sae da rasul ge innama buistu li utamima makarima akhlak kumaha carana lamun akhlak hayang sae teraskeun hadis tadi na mukadimah dina kitabna Soiban bab 2 nya teh alaikum bimujalasatil ulama aranjeun sing resep ngariung jeung para ulama wastimai kalamil hukama kupingkeun cariosan hukama ay atbaul qulub dokter hati naon margina fa innallaha yuhyil qalbal maita binur hikmah ay ilmi nabi Allah rek ngahirupkeun hate nu maot ku cara cahaya hikmah naon hikmah teh ilmu anu manfaat mudah-mudahan beres muludan akhlak urang sing janten akhlak nu sae amin. Ibu wih muludan kade akhlak robih kacaroge nya sabab geuning ampun paralun abdi mada memang tukang liar tukang amengan da kedah nama wong ieu teh abdi teh ka Bandung ieu teh ka Lembang acara teh anu sabab di Lembang eueuh nu moonang ka dieu we teh nanaonan ka ditu kudu ongkosan kudu supir sagarupa heupan ari tukang liar mah geuningnya cangkeul lamun lapar dahaga nyimpang we gini ka restorannya tah pangarsa teh tukang amengan teh itu uleman ka anu tebih ka mana lapar teh gini ge caliknya di restoran mah teu lami teh jo geuninganan ti belah katuhu da nyahoan tata sopan pan mana cinung jeung acukna teh nyamung gitu salirana sae anum keneh sareungit di ini lamun di restoran bari ku sopan teh bahasana teh Pak wilujeng sumping Bapak mau sekedar minum atau sekalian makan geunaheun teh bahasana teh cek urang teh neng itu ajalah sekalian makan tapi tolong minta air teh tawar dulu kenapa Pak gak pakai gula kan manisnya ada di kopi wow sok aya naon teh geus mimiti tah teh lamun di luar gitu urang teneng tadi make upnya pakai spidol ya emang kenapa Pak cantiknya permanen aya gitu geus lah nyata dipanjang-panjang sok tara bener begitu mah bari senyum teh harus neng jangan senyum-senyum gitu ini teh hati bukan rest area aku mah orangnya mudah jatuh cinta bener teh teh urang teh dan memang senyum itu adalah anugerah tapi di senyum neng adalah anugerah yang paling indah teu lami teh leos geuning pelayan teh dongkap datang deui teh geuning ngange bakinya gelas teh ngange tatakan jadi gelas ngange tatakan ngange baki deh gini song we disam punten Pak silahkan dinikmati sebentar lagi makanan dihidangkan teh caritana teh teu sarua balik we ka ci mana teh di seri teh balik we ka ci seri ka dieu lain kitu lalakonna teh mana dagang teu seep jaban nagih gitu bebenangan tadi teh mantap tinggalin jaba hujan gede pusing we di jalan teh wih teh ka bumi ka sapak bojokeun nyawa HP urang teh nyarane kieu lain mah ari si eta ditagih teh si eta mah ari pas nginyeum darah rendah pasti tagih jadi darah tinggi si eta mah ari hutang dipandeukeun ari gaya diheulakeun lieu lah mikiran si eta mah terus bapak teh tadi teh kahujanan coba dagang itu dagangan Namrud teh beak-beak teh dagang siap pusing mah coba bapak teh hayang kopi kumaha ceuk bojona teh nyieun deh ku sorangan aya nu kitu kira-kira bari eta teh bajuna teh daster kelek nate geus kohok bajan maneh cenah dipake teh geunaheun tiis jaba bararau burambut anu geus campur hideung jeung bodas teh dibeungkeut kadang-kadang meme sare sok nyalisi gigireun salaki Gusti bagus ini hayang nyumpal eta wajikan kitu beres gitu beres murudan sing soleh eceuk dimasuk caroge teh betah di mah rek betah kumaha model kitu mah tuh beres teh sim kuning berharap beres mudan bojo sing saehalak ka caroge amin anu can kersa ka masjid sing kersa ka masjid amin anu can kersa mingonan amin anu punung ti masjid sing balik di amin anu punung aya nu mana jelemana menang punungan kitu eta teh nya mohon oge da prinsip ka masjid mah kamasin bapak menikian nyalira daripada diabringkeun ku batur abdi mah ngawartosan we sabab nyalira mari salat lamun diabringkeun balik dinaonan gitu mohon
Kemudian anu teu acan zakat sing kersa zakat, anu teu acan naon di nu teu acan berehan sing kersa berehan, utami sim kuring berharap reng semuludan teh seueur probihan lah tina anu awon kana probihan anu sae. Amin ya Allah ya robbal. Pak dari panjang-panjang ge teh lain teu hoyong panjang, dalam dipanjang-panjang eta hawatos kang ibu-ibu. Nya leres teh eta nya. Mohon dilebar-lebar ge hawatos ka bapak-bapak teh kitu. Jadi daripada repot asim kuring tadi hayang geudah turun eta izin ku pangarsa pun guru painten samentawi sakitulah anu disangem pokona malah naik delman ka Salabintana jalana tuturutugan sasangeman jam sakieu malah geus teu kudu ila da beuteung na ge geus gugurukan gitu. Mohon kalau ada sumur di ladang beula kita menumpang mandi mun urusan daang di HP ulah paneuri pokona mah wakun ahi lil mutadi musamihan si ageng pangapunten we lah dabi mah masih keneh belajar ngan wa aslihil fasada bi ta'amuli wa in badihatan fala tubadili. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.